Abang Sekawan, kita lanjutkan kembali Baceo bareng Abang Sekawan. Maka dialih kopina. Insya Allah kopi Abang Sekawan, kopi situs Megalit Gunung Padang tidak akan jadi mual kalau diminum bagi para peminum kopi. Kalau minum kopi ini insya Allah sudah ditestimoni tidak membuat perut mual. Insya Allah sudah diuji lapangan, juga diuji lab farmasi. Mudah-mudahan saja nanti ada produk ya BUMDes dari Gede Pangrango yang bisa juga membuat brand sasak gantung, ya, sasak gantung atau apa ya, sasak gantung. Dan di hadapan kita juga hadir ada Ketua BPD Desa Gede Pangrango dan ada juga pakar hukum dari SDA Pasungan Pak Yana. Kayaknya tadi Pak Kades sudah ngobrol-ngobrol tentang MOU dan ngobrol-ngobrol tentang Perdes dan lain-lain. Dan mudah-mudahan nanti secepatnya ada MOU antara SDA Pasundan dengan Desa Gede Pangrango. Pak Yana selaku dosen, Pak Yana punya tugas pengajaran di kampus, penelitian dan pengabdian masyarakat di Desa Gede Pangrango. Ada permintaan dari Pak Kades Gede Pangrango bagaimana kalau ada MOU antara Desa Gede Pangrango dengan SDH, sebab banyak hal yang harus disondingkan, produk-produk hukum desa. Siap nggak SDH menjadi konsultan hukum bagi Desa Gede Pangrango? Paling tidak kalau ada produk UKM nanti bertanya ke Pak Yana, naon wae persyaratanana, bagaimana bikin perdes, bagaimana aset desa, bagaimana sebagai konsultan hukum dan seterusnya. Untuk lebih jelasnya kita serahkan ke Pak Yana untuk memberikan ulasannya. Silakan Pak Yana. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai di kopi lah. Katurun Pak Kades, Miwa Ketua BPD Desa Gede Pangrango. Katurun Kasubinganana. Karasan dari tugas perguruan tinggi Marupina ayat di lokal di aspek pendidikan, Marupina di kampus, aspek penelitian dan aspek pengabdian masyarakat. Semua tadi dunia wabah siap siap, Marupina akan berlaksanakan. Marupina tadi sesuai dengan kondisi dan situasi di tiap desa itu sendiri. Marupina hal-hal naon priyogi yang diharapkan STH, sasaran sarang BPD sarang Kades, terutama mengenai regulasi-regulasi berkaitan dengan sarang tadi masyarakat setempat. Nah, Umar Kiai nama secara hukum ya, soal abah tadi kena fakta sarang data, dengan ngalengkah dengan ayat dasar hukumnya, rupina kudinten iya ayat ditindaklanjutnya memorandum of understanding bahasa ini sampai itu sepakat STH sarang kepala desa Gede Pangrango rupina tiasa direalisasikan ayeuna calon dengan pengen ditindaklanjuti kapayuna kada kumaha dan karena rupina ada area STH tergantung pengen anu peryogi kebutuhan naon gitu. Oh itu ya. Makin lalu terang di lapangan pengen kepala desa. Mengari tugas perguruan tinggi mah yang senang tadi pendidikan, penelitian, sarana pengabdian masyarakat. Ya pengen mengari perguruan tinggi itu biasa jantan menara gading. Ya jauh di masyarakat. Kudu aya tadi kan manfaatkan kamu masyarakat minimal sebutannya. Minimal di tingkat nasional mungkin kasumpingan kepala desa Gede Pangrango dan ketua BPD atau umum gitu. Jalan kakak payung nukedah tiga tangkosna kada aya payung hukum heula. Ya di antawisna dinten ieu terus dirancang di draftna payung kantun di tawis ku ketua atau buku SDA sareng kepala desa Gede Pangrango. Rupina eta sementara nulubikeun simpul Eces genre anu dibikin ku Pak Yana. Sehingga tugas sebagai umat watos wabilhan saling mengingatkan. Ya, suruh Pak Yana naon anu dipisah ku Pak Yana ya
apa yang disampaikan oleh Pak Yana, paling tidak kudu katara ayana karasa manfaatna palurah meureun warga desana STH ke masyarakatna. Bung jelas paninten nu jelas katara ayana jeung karasa manfaatna ke masyarakat teh kasingsan apal ka dirina pasti apal ka gusdina dinantos nu apal ka Gede Pangrango ya orang Gede Pangrango ya. Urang mungkin Kamandang Mawiraos di Pupuhu BPD Desa Gede Pangrango. Margi tentunya panginten teh konservasi alam Gede Pangrango teh. Tadi juga eta jeung ngumping ti BPD rawan ge seueur, sumber cairna ge seueur, bahkan PDAM ge salah sawiosna cairna di Gede Pangrango. Kanggo salajengna nyambung panginten naon tadi upaya dugikeun urang sangakeun. Margi tim eksekutif di desa teh diantaranya BPD. Bagi makanya akan pengesan Pak Soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten Bapak-bapak Pribados sareng kepala desa Gede Pangrango maksakeun unsur ka STH lagi seueur pangabutuhan. Seueur kapriyogian. Ari permasalahan bakal Gede Pangrango memang modal nama syukur gitu ya. Mungkin perkawis aturan nukaran itu untuk menyebabkan miskin gitu banyak. Maka maksakeun kepada desa Pribados berhubungan sareng STH gitu ya. Sukan ari orang-orang naon apal hukuman biasa ngabimbing khususna ka aparat desa Gede Pangrango umumna ka warga Gede Pangrango. Di antawisna Pak kelebihan Gede Pangrango memang dibandingkeun sareng desa-desa nu sanes mah katingalina cukup upami tiasa damel itu ieu mah Pak seueur bibit-bibitna. Salah satu contohnya alhamdulillah tadi terus digambarkeun ku kepala desa itu permasalahan hubungan sareng PT Pontis. Namun dalam perjalanan begitu kumaha kita masih kena dalam perjalanan tidak akan sesuai sareng anu diharapkeun. Tenaga kerja memang sebagian besar mah warga Gede Pangrango, tenaga kerja ibu-ibu, bapak-bapak gitu. Termasuk Pak para pengusaha kecil memang terus dipasien tepat Pak. Alhamdulillah Pak. Kantun kerjasama sareng PT Pontis kumaha carana eta PT Pontis ngajual hasil produk masyarakat gitu. Nama tempatna. Tah eta teh kejadian seperti itu teh Pak. Para pedagang, tukang ojek, terus pekerja ngadoni ieu mah ka kepala desa atanapi ka BPT. Mantap di waktu santos Pak. Di ieu mah sanes diadukeun Pak dihubungkeun di para pejabat PT Pontis sareng warga. Perwakilan dagang, perwakilan angkutan ojek, perwakilan di desa Pak. Eta teh rencana nama tos berkali hoyong tepang gitu teh namun berenang pimpinan PT Pontis teh jalmi sibuk sabaraha kali berhasil di wakos alhamdulillah Pak berhasil. Nah saparantosna itu namun insya Allah pada tentu BPD sareng kepala desa ge diusulkeun ka PT Pontis hoyong aya MOU tertulis gitu. Eta mah namanya badan teu kieu Pak acan tertulis Pak permasalahanna gitu. Terus tiasa seueur kekayaan alam nu Gede Pangrango dihubungkeunana sareng wisata Pak. Seueur. Ai kahoyong mah memang kok tos kamana gitu nya. Tos kamana kahoyong mah sugan Gede Pangrango mah ka Pontis mah ningali jabatanana. Sugan ningali rawakna mah dicandak ka desa Gede Pangrango. Terus di Gede Pangrango teh nu meulak cabe, nu meulak jagung, nu meulak cacing, nu meulak buah-buahan sayuran. Sugan ningali jabatanna mah ka Pontis. Metik cabe sarang metik bontengna di kebun warga.
Tak hoyongna teh bapak itu kahoyongna teh kahoyong warga nama desa Gede Pangrango teh aya kerjasama sareng PT Pontis anu mengelola jambatan sareng desa Gede Pangrango. Pak, upami dipotong ku abdi Pak. Upami Bapak ka Malang. Di Malang teh di Batu aya Jati Pak 1, Jati Pak 2, aya nu namina museum kendaraan. Beres didinya ka apal milik warga metik sorangan. Sigana eta ngalamun Pak Ketua BPD ke arah dinya tah. Muhun gitu Ya. Pak. Ya. Saudara Abdi Lohis. Ari Pontis teh PT nanti pasti kedang ngaluarkeun CSR. Cek bahasa si cepot Pak, Corporate Social Responsibility. Mung panginten ya cek kedang ngobrol paos ya. Margi kedah nyewe karena rencana strategi desa sabaraha keur nyambungkeun jalan margi aya pariwisata teh jalan teh kedah saya oge kedah lebar oge panginten kesadaran masyarakat berwisatana kedah aya diklat sadar wisata kanggo desa kanggo warga desa Gede Pangrango panginten upami eta kedah aya tindak lanjut dina ngantos anu dugikeun ku pangarsa ketua BPD tadi. Kalau saya tadi nyebatkan aya rawa-rawa Segarupi dan penyangga wargi-wargi desa Gede Pangrango teh penyangga hutan konservasi milik Gede Pangrango. Jelema teu dijagakeun ya ku warga desa Gede Pangrango bisa ruksak eta leuweung tah. Tapi lamun eta jadi aset wisata, yakin lamun wisatana jalan, lapangan kerja naik, ya. Pendapatan akan naik karena cenderamatan lain-lain sigana PT Pontis bisa jadi mudah-mudahan bisa kakuping ya ku big boss di PT Pontis termasuk di kehutanan supaya leuweung eta bisa lestari ya masyarakat tak kudu makmur da orang yang pikirannya orang yang lapar pikirannya kadang-kadang teu waras ya kadang-kadang teu waras tapi mudah-mudahan we CSR urang doakeun kurang CSR dari PT Pontis biasa lungsur ke desa tapi lalu desa juga program udah mau turun aya gagasan tadi di BPD mudah-mudahan dijalankan pabrik payanan tos lungsur aya kajian akademisnya dengan wajar rasional terukur biasa kepada nanti PT Pontis desa Gantung biasa terasa siap warga Kota Kuring yang campur bahasa Sunda di Indonesia lah namun Sunda wae psikolog Indonesia wae psikolog Sunda kurang ini Bapak Kades Pak Sep selaku suku desa Gede Pangrango kinten saur Pak Sep kami kamari Pak Sep dan kepala desa dinantos Pak Sep kampanye janji oke panginten ka desa ka warga desa aya janji-janji simkuring panginten bade tumaros saali kaitan sareng rencana kerja Pak Asep dina 6 tahun upami mudah-mudahan doakeun pawas yuswana ya salamina aya dina lindungan Allah kinten-kinten Pak Asep upami simkuring naros ka Pak Asep program wisata anu sapertos kumaha nu di luar tadi tipa ketua BPD mesti tomat mesti eta nah tomat nu buruk tos jantan produk nah cabe nu buruk tos jantan produk misalkan aya nu namina BUMDes desa Gede Pangrango boga produk olahan tomat anu memang keakhir atau pada saat pangaosna nuju lunsur nah jadi saos atau lebih kumaha pasien simkuring hoyong tumaros kinten wisata anu di Kahoyong ku pasien kesaurna kieu ya Allah jadikeun lisan abdi doa abdi wa mitos gaduh Kahoyong sanes mimpi deui yang mudah-mudahan diaminan ku malaikat Allah intina wisata anu sapertos kumaha anu dilujukeun sareng kearifan lokal nu aya di desa Gede Pangrango kinten wisata sapertos kumaha anu hoyong dilaksanakeun di desa Pasem di Gede Pangrango misalnya. Nah, maksudnya kamu destinasinya alhamdulillah dina danya dia abdi pas bebenah di RT 30 Pak. Terus. Nah, dia kan bikin ininya teh bari diayakeun
ternak domba, memang air terus jalan, terus nanam rumput, sebabnya juga tahu nah juga Gajah, saya anak itu coba gitu. Oh, kamu makan lah. Oh, nah itu teh. Atau makan. Nah, terus bisa diogikan lain teh, terus dirintis, mungkin anu aramun tidinya teh, tina sate na dugi ka sagala nate, pamalihanan rencana teh kapal nate pada ngicalan domba nate per kilo. Per kilo hidup gitunya, upam balik reca aya cara kami nguling sareng sana gitunya. Nah, oke, di Kampung Sawo menuju dirintis Pak, teh Kampung Sawo itu memang tos adina suka tos teh maksud tos sebenarnya Kampung Sawo bade damakeun eta homestay. Saya lah. Namun umat di jalan masih kena dasar tembus mau kendaraan Pak, kendaraan roda 4 ayeuna ka bari alhamdulillah di pihak parking oke aya tarisan akeun ngarealisasikeun begitunya terus ngarealisasikeun anak dan penataan teh sanes di eta unggul oke termasuk kampung-kampung daerah anu masih rada kumuh kumari ayeuna mah ka pemukiman teh keras terus kedah labat kendaraan maksudnya teh di mana aya kajantenan pemadam Tapi alokasi jalannya kalau saya Pak Sep. insya Allah untuk saya masa kalau upami kang eta mah masyarakat terus sadar gitunya kumari ku ayana jalan lebar terus pinantos hargi tanah oke. Oh, masalah pikir Pak Sep. Bupami Pak Sep para terserbukan sama BPD. Terus ayah panginten pemetaan kalau pembuatan jalan kalau komunitas saya kan pengerasan sabaraha lebarna tidak panjang sabaraha anu pada di bangunkeun upami mungkin upami wisata jalanna awon jeung jalanna alir ya tinangtos sanes tiasa dibajuan Pak Asep dalam desa eta wisata maju ya Pak Bupati ge pasti reukeun Pak Gubernur ge pasti reukeun Pak Jokowi pasti reukeun da wisata mah para wisata industri yang tidak berasap ya yang tidak berasap tiasa wae Pak Asep pamitos aya program jalana cing atuh CSR di PT Pontis teh cing atuh Pak Dandim AMD teh kada sakuring kayak program seperti ieu nah segala seperti itu dan insyaallah abi pamit programna apa TRT TRT 28 dugi ka RW 5 Pak eta sepanjang solokan teh belum di Paping Blok di mana para wisatawan anu aruh di jembatan teh biasa teh pematang sawah dari agengan Pak galengan lah galengan ada agengan pami bahasa di rumah di gede Pangrango mah aya saung-saung aya saung-saung makan gitu nya biasa masak ngatusan masak heula dina ngatusan capek teh pengen biasa jalan-jalan atanapi metik buah-buahan anu tadi ku pekerja BPD pami rencana eta abdi teh saya gitu nya namun kadang di mana ini ngaregasikeun nah alhamdulillah wargi-wargi naon anu diprogramkeun ku Pak Kades rupina pada saat kampanye nanti payung teh dirugikeun mudah-mudahan tiasa direalisasikeun da saurna Pak Asep wayahna perbaiki terus program beli ku capek nanging disagedekeun abdi aya payana supaya bisa ngajanelek eta dina bentuk blueprint desa dina lensa sigana aya payana mah kan orang akademisi mah teu meunang bohong nu meunang teh rada salah nya beda jeung politisi teh punten politisi ge teu meunang bohong teh ya soal bohong kayak gitu diikuti bohong seterusnya payana kinten sur payana tadi kan ada yang harus dibantu rencanaannya wajar rasional terukur sehingga lamun dibikeun ka ditu ka dieu gitu ka percayaeun supaya percayaeun supaya trust berarti kudu aya pendamping. Nah konsekuensi payana tos ngadamel MOU sareng desa Gede Pangrango memungkinkeun teu payana saupamina ngadamel anu namina kajian akademis kaitan tadi makan kaitannya sareng hukum dan ieu kaitan sareng hukum sareng sama perencanaan teh kinten sarupayana biasa teh ngabantos hoyong salin ngajangelikeun sanes wacana tapi sudah bentuk drafting sudah bentuk kajian dan draft mangga ya nuhun insyaallah berbina
tugas perguruan tinggi di salah sawiosna nu tadi disanggukeun Tridharma jangan eta mah ada kewajiban perguruan tinggi. Nah, tapi perlu pengen dikonkretkeun. Nah, Tangkosna tadi serta ngalangkah ke konkret, tangkosna pengen ada regulasi antara kesepahaman pas diinventarisir pengen kepriyogian kebudayaan di desa eta. Tangkosna kieu pami dikaitkeun sareng program nasional anu jalan tol ka Sukabumi, double track dan sebagainya, rugina pribumi kada bebenah. iya. Eta kedah diantisipasi kanggo khususnya rugina desa Gedebang Lango. Mudah-mudahan si enggal terrealisasi. Siap. Nah, anu tadi dipikah hoyongku kepala desa sareng BPD, tangkosna urang kada bebenah eta begitu prung itu selesai, urang atau siap gitu. Iya. Nah, eta rugina dari perguruan tinggi mah Siap. tangkosna hiji kewajiban benten. Jadi pentage itu kudu mere. Alhamdulillah. Eta rugina kitu lah. Turun. Pak Kades, tos saya gambaran Pak Kades. Payana siap. Ya paling teu sanes mung narasi, sanes mung wacana, tapi mudah-mudahan minimal tos langkung deet aya kana blueprint. Mari payana tadi ngadugikeun wargi-wargi di Cikembang bakal aya bandara. Ya. Terus di dieu aya double track kereta api jadi 2 jalur, termasuk meureunan jalan tol. Kudu siap saur payana. Sok salajan siap kudu siap. Urang jeda heula ye, mari kita ngareun heula kopi. Nah, kopi Abah Ruskawan digunakan pada. Atur nuhun.